Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siaga. Ngadoa. Rengsek. Ngucapin salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang? Amin. Katinggal naon ieu teh rempeg? Hadir sadayana? Amin. Hadir sadayana, sae. Ayeuna alhamdulillah tepang deui dina pelajaran bahasa Sunda. Sareng ibu, materi ayeuna nyaeta ngeunaan tarjamahan. Anu terang naon tarjamahan teh? Tarjamah. Jadi lupa hiji, sanggeus hidup, sanggeus kalian diajar terjemahan, hidup bisa menganalisis materi terjemahan, sanggeus menganalisis, mungkin nyimpulkan. Jadi nepikeun hasil analisisnya kan lain. Tanya ulang kena materi, coba anu tadi. Oke, kena materi, tanya teknik penilaian, saya kena materi, oke teknik penilaian digunakan. Lupa hiji ayah menggunakan LKPD. Lupa hiji ibu tos dibagikan, kayak kalau lembar kerja. Terus oke ayah kuis, dina kuisis. Jadi oke siapun HP-nya jadi kuota nanya. Lanjut. Oke cara ngerjakan LKPD-nya. Jadi ayah pembagian kelompoknya. Kelompok biji, 2, 3, 4, 5, 6. Terus ayah namina-minanya. Terus ketinggal. So oke nya caliknya sesuai di kelompoknya. Istilah terjemahan teh asalnya tina bahasa Arab. Artinya bahasa Inggris mah disebutna translate. Terjemahan teh proses mindahkeun hiji amanat tina bahasa sumber kana bahasa panerima kalawan ngungkap makna jeung gaya basana. Ieu numutkeun Widya Martaya tahun 1889. Jadi sanajan kita terjemahkeun teu meunang ngaleungitkeun hati. Ieu maknana tina bahasa asal. Tah ayeuna wanda terjemahan, wanda teh jenis. Nuka hiji aja terjemahan interlinear, terjemahan formal atau harfiah, terjemahan dinamis atau fungsional, aya saduran, aya terjemahan budaya jeung terjemahan otomatis. Tah ieu engke lamun analisis, ieu aja hal-hal anu kudu diperhatikeun dina terjemahan. Nuka hiji urang kudu satia kana teks aslina sarta kudu nembongkeun kajujuran. Anu kadua, perhatikan kalawan daria, sumanget jeung suasana dina karangan aslina. Terus hasil terjemahan teh ulah katembong minangka karya terjemahan. Jadi urang tadi kudu memperhatikan makna jeung hati dina basa nu asal. Tadinya aya contoh teks terjemahan sok buka buku pakena. Kaca teks terjemahan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Biasanya kan lamun di tersenai sok buka caranya. Nah, biasanya ayah macake naon? Ngudek. Ayahnya urang tinggal contohna dirinya ayah terjemahan anak karena bahasa Sunda. Cobanya ayah perwakilan urang bacakeun teks undang-undangna di kelompok hiji. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Kubuka saestuna kamardikaan teh kasatuna bangsa. Sebab itu
rahayu kalawan berkat salamat santosa panjatkan rakyat Indonesia pagapura kemerdekaan negara Indonesia merdeka hamiji kawasa adil dan makmur. Dengan teks terjemahan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Kumaha rasana? Anehnya ada kebiasaan. Aman, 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 aman
punya Google Quizzes Join. Quizzes Join. Nulis quizzesnya gitu tuh. Q-U-I-Z-I-Z-Z Quizzes Join. Lalu ngatos. Oke, lepetkan kodona. Hiji genep, delapan salapan, genep-genep, enter. Terus ketik, nami hidup. Nami lengkap. Oke, bakal ketinggal sahabat yang terselebek. Saran macan. So. Atau saya, Chan? Bye.